acan ngalanjutkeun kana wajangan deui. Jangan lupa like dan comment and subscribe dan jangan lupa pencet tombol loncengnya, guys. Supaya Dan naon? Oh, supaya lamun aya video anyar teh Oh, supaya nyaho gitu Aya aya notifikasi pemberitahuan, guys. Pemberitahuan. Oh, gitu. Subrek. Apa pokoknya mah ulah po subrek lah, subrek. Ngopi lah, ngopi lah. Ya karena udah ngolong deh ya. Ya lembur kan. Dan saya di sini tidak sendiri, guys. Saya ditemani artis Bodor TV, guys. Kemarin sama Kang Naga dan Artis sekarang cak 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 cak. Artis cak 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 caur Kang Naga cenah. Beliau ini para senior, guys, yang pernah booming di sosial media, bahkan se kecamatan. Sekeluarga. Sekecamatan, guys, Kecamatan Caringin. Pokokna mah di Cisempur artis lah pokokna mah. Artis teh ya terkenal. Artis. Teu Dan kasetoran. kemarin sudah berbincang-bincang sama Kang Naga, alhamdulillah jadi motivasi ka urang oge, Kang Naga kasih support ka urang untuk ikut di Bodor TV. Alhamdulillah ayeuna di Kang Naga, di Kang Doyok oge kasih support ka urang. Kang Doyok kumaha damang? Alhamdulillah. Siap Iya, ya walafiat, panggilan mantap. Heeh, pan di kurang di calling. Kang Doyok yang kapanggil cek urang teh gitu ka Kang Naga langsung. Iyalah itu. Oh, kurang yang dipanggil pokokna mah hayang ngariung jeung artis Bodor TV doang. Kang Deblos sangat sibuk. Mungkin sibuk Lumayan, emang. lah, sibuk Kerjaan. pokokna mah kayak di calling-calling kurang sadayana pokokna. Hayang kapanggih jeung artis Bodor TV. Urang kamari calling Kang Acai, Kang Acai. Kumaha damang, pokokna gitulah. Cerita panjang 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 panjang, langsung hayang kapanggih jeung barudak artis Bodor TV. Oh, urang langsung ayo siap. Kang Acai langsung dipanggihkeun, dibere nomorna langsung. Hadir langsung. Terus Kang Mali oge nu di Bekasi ngusahakeun cenah hayang Yang datang di telepon ka dieu. kayak di telepon. Hah? Di telepon. Saha? Doyok, ku didinya ditelepon teh? Di telepon kan keur video call. Biasa sih keur sibuk. Oh, sibuk ya. Keur sibuk. Si S. Kang Mali oge geus nyempetkeun waktu cenah ayeuna buru balik ka Bogor cek urang teh, urang hayang kapanggih oge. Langsung hayang hayang ka dieu. Gua ngariung bongkok ngaronyok diganti kotok anjing. Sawa aja. Eta kumaha Bang Naga Bodor TV itu? Main teh. Kumaha? Eh, sok kitu yang lanjutanna terus cangcut. Pokoknya urang cerita jeung si Naganya teu teu di teu di shoot, teu di shoot kamera. Ah, pokoknya mah Kang Naga pengalamannya luar biasa lah jero. Terus geus cerita naon mana? Ah, pokoknya mah mau dicaritakeun mah moal beres ti isa nyampe ka subuh moal beres pokoknya mah. Urang carita oge eta barapoe barapoe di sesare urang oge ngarengke caritana. Oh, oh, itu tadi. Ibaratna Bodor TV teh kos umur pagejetan gitu. Tapi ente sih maksudnya jadi motivasi, jadi motivasi ka urang oge, Mang. Sempat urang video nonton video Kang Naganya anu Kang Menang, Naga jadi bener. Tukang cukur, urang nempo video nanya ti nol terus ditonton ke urang. Motivasi oge sih Kang Naga aktingna halus pokokna mah. Pokokna mah aktingna pada bagus lah. Terus berkarya pokokna mah ulah nyampe ka urang teh ngedon. Pokokna terus lah sampai ka urang teh Ulah loba alasan. Ulah loba alasan. Terus Ulah loba. capai cita-cita Alasan. urang, Mang. Gedang ya mau ka syuting bisnis naon, bisnis soang gitu. Nah, Sebenarnya mah padahal aku urang oke di kopian mun syuting meureun Bisnis tanu pos nu. Oh, gitu. Ayeuna mah pokokna urang maksudna pokokna mah urangeun lah Bodor TV teh supaya ngariung terus lebih Berkualitas. Lebih berkualitas oge sih nya. Urang geus Wah, ngomong sadayana. Kualitas naon? Padahal sama pan barangnya harus berkualitas. Ah, pas jongkin Oh. Berkualitas bagus. Kualitas gitu. Aing sebut kualitas mah. Kumaha? Kena. Urang urang nyempatkeun waktunya kamari. Kang Coy, langsung ayeuna hubungi barudak cenah daratang. Kamari langsung telepon di Bekasi wayahna balik urang ka hayang kapanggih, hayang kumpul. Oh. Hayang kopdar lah gitu maksudna ngariung resep ngobang-ngobang ke paru oge kan resep oge. Mudah-mudahan we nya Bodor TV. Ari Kang Doyok lamun pas asup Bodor TV apakah mengajukan diri ataupun kumaha gitu? Ah henteu we, hati nurani gitu. Maksudnya kan hati nurani. Hati nurani. Oh, pas nyolok lurah nih hati nurani. Hati nurani aya panggilan gitu. Panggilan apa? Diajakan apa mengajak mengajukan Maksudnya, diri gitu. Diajak apa mengajukan diri gitu orang teh. Pengalaman. Diajak. Oh, diajak, sempat diajak ku Kang Denny ya. Ente ngajakan. Hayang lamaran sia poho. Lamaran aing ngajugruk gitu. Ari urang pribadi kan urang mah mengajukan. Ya. Kang Denny urang hayang miluan atau asup Bodor TV cek urang. Halus. Nempo acting Kang Denny jeung Kang Naga maksudna lumayan lah gitu, urang hayang milu, hayang hayang ber, berkarya lah gitu urang. Gabung lah ikut. Heeh, hayang ikut gabung. Nempo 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 postinganna aralus lah, maksudna lumayan acting-acting lah, keren lah pokoknya. Berarti pertama ge pun ngajakan mah moal, lamun arek milu heuh gae diajar bebarengan. Oh, gitu. Kabeh ge diajar meureun. Heeh. Artis meureun. Nya? Heeh. Artis lain baheula kolotna. Lain kan? Lain. Oh, lain mana yo? Kiai. Hah? Lain. Lain. Tapi cita-cita jadi artis aya teu? Aya atuh. Oh. Aya cita-cita jadi artis mah. Mana pangan kedua. Lumayan. Tapi hayang jadi artis akang mah, tapi jika nanti tidak berusaha gitu. Berusaha ya, berusaha. Kan ece, oke, ece pernahnya orang ngaji ngadengnya. Ketika kita bersungguh-sungguh itu pasti berhasil. Man jadda wajada cenah ge. Siksa jalma anu bersungguh-sungguh pasti berhasil. Kita harus bersungguh-sungguh kan kalau misalkan jadi artis. Oh tuh iya, Ya. pasti. Jadi bahasa Arabna Bismillahirrahmanirrahim. Gitu. Urang nelpon heula Kang Doni atuh. Kang Doni. Si Dodon, si ka dieu. Alih. Alih. Telepon telepon kabeh kumpul kan. Halo, assalamualaikum, Kang. Tuh. Hadiah tuh urang aya di bumi. Bon. Ulah poho. Kenalnya. Iya, keur Keur ngodok celana. Eh, Hadiah. depak paling. Heeh. Ulah poho teh ke ka dieu. Ke ka dieu nya. Oh, siap. Oke, ditunggu di antos. Bari ngopi oh. Yuk. Lu rokok sih. Urang geus nonton si Dadan teh ka dieu. Da deket di mana ge di dinya tuh. Cina lompat bae. Telepon. Kenal. Itu nyeusehan kan. Bisa jadi nyeusehan lah, soalnya kan pamajikanna rujit anjing si eta mah. Rujit. Oh, budak sedua kadang mun ulin ka dieu ka aing main. Mau budak gara cek aing teh, ah aing arek ngobrol kumaha masalah ieu. Di ais, di Karunya. ais. Balik gawe nyeuseuh nyeusehan. Oh, bisa jadi. Karunya sih. Mantapkeun diajar. Tapi manehna mah manehna mah kumaha nya? Mana baheula gitu ya? Enggak. Enggak dia jemuran. Baheula emang ayeuna kumaha? Kan ayeuna kan mamajik ditinggalkeun mamajikan. Ada yang lebih gede kali. Urang lain ulin. Ya tak gitu. Gua tuh ini gitu. Tuh si Mali datang. Di dia ri. Kopi euy. Ah, euy. Tuh, Salaman di wae, kamera salaman. guys. Di kamera. Perpanjang silaturahmi beureun. Itu kopi di mana tuh? Di handap meuli bari ngasih upah. Biar orang kenal apa kenal tuh. Tadi gogoleran. Goleran mau kadai. Urang teh hayangna ngumpul kieu maksudna resep can Kang Deblo hese. Saya dihubungin. Kemarin mana ke dieu ke depak. Dengan goler. Ah, itu Bang Naga kumaha sih sakata dua kata tuh. Ini bodor TV. Good job. Depak mah eta waduh. Depak Indonesia penyanyi. Eh, seri atuh sih. Pas syuting anu cukur sempat ada kesulitan, Mang. Tuh. Tapi dibikin skenario gitu. Bikin nyieun heula skenario. Oh, nyieun. I U A I U. EO gitu. Mana nama nulis bobo kebaca. Tapi lamun misalkan acting katempona totalitas sih nya bagus. Kalau misalkan oh, pokoknya mun hayang ieu mah kudu totalitas lah acting teh nya. Oh, ulah. Mual. Mual. Oh, ayo gitu. Ah. Ya bae nya. Gitu tuh. Padahal artis mah kudu sesuai, kudu daek gitu demi naon segala rupa. Total, total. Gitu-gitu tuh. Eh, misalkan anu urang maksa anu henteu, Bang. Oh, anu maksa teu. Modal kamari kan urang ku Kang Denny di cobana, oh Bang cenah kudu labuh ka sumur cai teh. Ya aing totalitas daek labuh ka sumur tapi sumurna ulah anu caian cek aing teh. Oh, bahaya. Oh, Nah, bahaya. saya kumaha? Atuh bahaya aing seperti leleup. Tah, baturan aing teh cenah, "Pang, mana anu anu naon anu syuting sia anu naon anu labuh ka sumur." Cai aing teh keur di eta heula, keur diedit heula. Diedit. Oh, nggak yang si Aca diedit. Nah, sih. Nyawa Kamari kan aing pas wawancara dirinya nya, aing loba nu nanya, "Mang, mang, eta teh saha?" Cai aing teh eta artis Bodor TV. Emang artis Bodor TV aya baraha? Aya opat orang mun teu salah mah cai aing. Kang Ga, Kang Akri, Kang Doyong, Kang Deblo cai aing teh. Lima udah. Ini jarang Lima orang, mah iya, Akri, Akri teh nih. Oh, ayeuna sibuk mah. Dan ini sibuk. Sibuk mah ya. Itu bisa apa kumaha? Bisa. Bisa. Mana sih buka meureun. Gitu. Nyempet kapal sih bisa. Aku ngarokok lah eta yuk. Nah, urang kok gitu kan. Eh, eta rokok. Aing. Ieu tah. Balik gawe nih, Balik sare, balik sare. Sare dua babak. Itu kan urang kamari callingan jeung si Dodon nya. Urang wawancara Mang Doyok. Mang Doyok acting. Akhirnya sibuk naon Mang Doyok. Selain sibuk bikin konten, Mang Doyok sibukna gawe atau kumaha? Ya, gawe mah gawe. Nah, biasa jual jahit gitu. Oh, ngajahit. Sarua. Para rugu aja. Kata-kata tuh satu kata buat orang, buat tukang jahit kumaha? Buat tukang jahit semakin sukses, semakin terus berusaha, jangan menyerah lah intinya. Semoga sukses. Jaga target tuh. Jaga targetnya. Terus itu serius itu udah dicampur. Jaga target penting nama itu target. Kerjanya serius, tanggung jawab. Serius. Karena kerja serius itu tidak akan membohongi hasil. Iya. Misalkan target di depan 50 pasti benar, namun serius mah benar tuh guys. Betul betul. Ayeuna buat Kang Naga, Kang Naga. Eh, tukang kursi. Kumaha cenah? Teh kamari kan urang aya ieu nya, aya aya naon sih? Aya request cenah. Kang, Kang cenah pangnyieunkeun kata-kata tuh untuk orang yang paling disayang. Tah, Jangan tah. sia-siakan orang yang paling sayang. Kata-katana naon nya, Kang? No, no. Nah, nih. Ditanya balik nanya. Sayang. Kata sayang cenah, peng kumaha sih? Kata-kata sayang. Jangan sia-siakan orang yang sayang. Ya, Yang intinya sayang. mah seseorang itu akan berharga setelah dia kehilangan. Tuh, deskrip dengekeun guys, kita buat neng rilis dengekeun. Aya nama aya Gelo kata-katana biasa capruk. wae aya. Tapi lamun manehna bisa berharga lamun manehna geus eueuh. Oh, heeh. Paham? Cek Rhoma Irama Lagu ieu ini, teh ya. cek Rhoma Irama. Aya laguna kieu. Kalau sudah Nah, baru terasa tahu gitu. Itu bener. Jagang ya mah yo. Oke. Berarti ini eueuh dong. Tama-tama. Teh maksudna lain ti ayeuna gitu. Oh gitu. Lain ke. Lain geus nyaho kata-kata. Itu Kang Doni, Kang Doni kan Kang Doni oke asup Bodor TV baru ya? Baru. Mengajukan diri. Mengajukan diri karena saya ingin mencoba. Oh, mencoba aktingnya ti Kang Naga ya. Kang Naga kan lebih senior di Kang Jadi Doyok. asa ningali itu kreativitasnya tinggi halus. Itu solidaritas. Waduh. Lah yang anggap we mah hiburan, Hiburan. Jadi hiburan. oh, jadinya intinya Niatna hayang kita menghibur orang ya gitu. Semoga orang-orang terhibur gitu. Pada ningali video anu teu jelas kan mending nonton seserian gak jelas. Ah gitu guys, jangan lupa like and comment dan subscribe juga ya guys. Tonton terus, pantengin videonya, jangan sampai di skip guys. Nu keur gawe gawe, mun jeung pre daripada kegiatan. Aya waktu. Nah, waktu bisa sana. Eh, bari depan eta. Depan-depan sare-sare. Ya. Depan. Kondo kerja dua kegiatan mah loba mah mah teh. Pantesan rada sibuk. Ini minta cai kayak bagaimana? Bingung ya. Terus selain Sih, eta naon cik ulah. Nyareatan oge. Oh sarean, alhamdulillah atuh. Puji syukur. Kali mah. Kemarin kan sempet nonton video nu akang nu naik naon sih nu pas mawa semen gitu. Aing ngakak di dinya sumpah. Teta bener gering apa settingan? Oh settingan. Itu harus settingan eta. Settingan bagus ya. Harus bener. Jadi meyakinkan kalau manehna teh gering. Wah. Heeh. Gering-gering bener juga gitu. Heeh, jadi asup lah bukan sinetron Indosiar. Aja bilai. Kan ngacampur mah enak geuringna. Eta cenah ya Kang dia tuh ngopi Kang. Tentang lantung wae kos ieu. Terus kabawa angin. Jam 4. Balik. Mana sibuk naon tuh ini? Sibuk gawe sih biasa gawe. Gawe ya. Ayeuna keur libur alhamdulillah bisa bergabung jeung Bodor TV. Alhamdulillah. Oh, orang nelponan makanya hayang nonton KB makanya cai cai usahakeun datang bisa datang KB lah bisa ngobrol. Masalah. Di kamari hayang gabung jeung Bodor TV teh kan waktuna dia Nah, tuh. sibuk. Oh, wae. Sibuk pan lain sibuk gawe hungkul keluarga. Emang gua keluarga? Enggak. Walaupun cemara ge. Pirang-pirang tapi pirang-pirang buat keluarga mah lih. Alhamdulillah. Dari pas tidur urang. Eh, pas aing enggak? Goblok. Matakna buru-buru ya geus geura kawin teh. Ulah kunaon. Tapi ayeuna geus Biar kurang. supaya tambah semangat kerja Oh, lamun misalkan iya. nikah teh. Maksudnya hobi video call gitu geus leungitkeun buru-buru kawin kawin deui. Ulah nyoo sabun wae. Ulah trauma. Video call pakai Ulah S trauma. teh. Hah? PCS gitu teh. Eh, eta. Biasa sibuk keneh. Oke lah kawin. Ulah we ka dieu. Oh, anu ngabangun deui keluarga tuh lah ngabangun wae. Ya omongan. Hobina naon Kang hobi? Oh, Kang hobina. hobina naon? Tadi PCS. Oh PCS hobina aduh gawat atuh. Nggak micet ya, lain? Oh, oh Hobi micet. mah iya, teu pira main backclass hobi mah eta. Oh, sugan mancing, Mancing mah tah. mancing Mancing keributan. awewe. Mancing keributan. Gaya Apa jangan selalu. Pernah abdi ya PCS aya nu noong di tukang. Oh, era mah teh. Heeh, cai teh saha nu noong. Padahal eta kira-kira. Kayak nempo teh saeutik. Ah, ya kacau. Jeung euy ya. Jadi kumaha Bodor TV teh ieu? Pokokna mah terus lah maju, ulah nyerah. Lamun Yang video deui lah gitu. Oh, tergantung. Pokoknya orang aya geus mengajukan diri, orang kayak masuk Bodor TV, masuk tuh. Oke lah, mudah-mudahan orang yang milik orang yang kaos ku Bodor TV lah. Pokoknya mah tetap semangat buat artis-artis nawe lah. Tetap semangat semangat. Kemari kaos teh aya kan aja. Segala Segala dipakai. Enggak dijual siapa? Dijualnya. Aku dijual tapi Can dibayar ge si Akris ya. Kamu di ceramahan saya. Aya kaos. Aya. Pak. Oke guys, terima kasih atas berbincang-bincangan sama artis papan atas atas segalanya. Mudah-mudahan kita selalu diberi kesehatan, Amin. sehat walafiat, Amin. panjang yuswa, jembar rezeki. Pokoknya mah jaga silaturahmi kita guys. Dan jangan lupa sebelum kalian ini tonton terus ya videonya yang next time yang selanjutnya. Kita akan wawancara terus artis-artis Kota Cisempur. Pokoknya mah masih banyak ya artis Kota Cisempur. Pokoknya mah terus kita tonton panteng, jangan sampai ketinggalan. Assalamualaikum warahmatullahi.